pun sampun pun amit sun. Pun tabe pun amit sun sampurasun. Deda agungnya paralun deda jembar panghaksami ka Sang Hyang Rumuhun. Kaluluhung agung panunjung di luhur numayungan Bapa kula agung nulinggih di tujuh lapis langit negara. Kaindung kaula agung nulinggih di tujuh lapis bumi sapta perpala legana. Ka bapa kaula peuting numoekan numoekna salebah dieu. Kaindung kaula berang nunyangan salebah dieu. Kaindung kaula agung nu ngandung nilambut kasih tungkulna karahayuan. Ka bapa kaula agung ingkang kamajaya nu ngajadi catangna darajat. Kasaderek papat kalima pancer nu barengan tatapak nunggal sajati. Sang Wati Wetan Batara Wiwitan, Sang Wani Kulon Batara Wekasan, Sang Maningkem Kaler Batara Haji Suci, Sang Kutuah Kidul King Medal Kang Batara Wisnu. Mugia pangbukakeun karayuan kasalametan nagara. Nu nunggal di bibit leuwih ya ingsun tangkalaning hurip tumedal di alam hirup. Mugia ngadeg titis wawaris di alam suci. Nu kawasa nu dikawasa nu ngawasa diwasana mugia ngadeg sasakna aki sakti nini sakti buyut lembur mangunsari ya ingsun manusa jati eusina manusa pasti saha usaha zat tunggal kodrat pasti jati suci. Saha dusaha zat badan tunggal saripauh aci sampurna sahaya raga jirim raga nusalira gumulung tunggal wujud suci ing sampurna. Pun kanu musik sajroning cicing kanu ngobah sajroning rasa Rahyang purbahing wisesa nu miboga pangawasa ya ingsun banda nuwasa. Pun kanu liwet ditatapakan kanu ngilon dina tikoro kanu.